Wartosan ka abdi. Naon sia teh? Eta maot tuang rama. Daweun nu maot. Astagfirullah kawas kanu tebih. Wae atuh geuning. Mun urang mah bae wartosan. Atuh SMS SMS. Naon panyawadna eta geuning? Eueuh nu paeh goblok. Hah? Eueuh nu paeh. Naon panyawadna? Anjing. Sakira-kirana atuh mararaot dulu ieu teh bejaan baraya teh loba atuh sakurang-kurangna meureun uing nganteur ka kuburan. Kuburan ka makam. Anjing. Urang sami-sami doakeun atuh mudah-mudahan almarhum Tuang Rama cing ditempatkeun dina tempat anu nikmat munguh Allah. Anjing. Tah kitu amin gitu. Anjing, anjing, anjing. Parah eta mah. Parah, parah siapa goblok? Parah bongena naker. Budakna teh pisan sia. Budak. Kodara ka si goblok. Wah. Aduh. Tah kumaha tah? Geus magrib deui wae eta.